Bismillahirrahmanirrahim. Waddalilu ala wujudihi ala hudusil alam. Dalil ayatna Allah Ta'ala hudusul alami. Dalil ayatna Allah teh anyarna alam. Ngan teu berarti Allah dikanyahukeun ku dalil. Teu berarti Allah dikanyahukeun ku akal. Sok sanajan teu aya akal tetap wajib ditekankeun Allah teh aya. Dalil ayana Allah itu adalah anyarna alam. Alam anyar. Sabab alam aya mimitina. Setiap perkara anu aya mimitina, maka eta perkara teh perkara anu naon? Nu anyar. Tegasna ayana alam bada ada mim. Ayana alam sabada eueuh. Tadi alam teh eueuh tuluy jadi naon? Aya. Suatu saat alam bakal eueuh deui, tegasna rusak, hancur, sabab wayabqa wajhu rabbika du jalali wal ikram. Wal alamu ajramun kadawat wa arad. Alam jirim dat wal arad. Jeuk kitu deui alam ge sifat. Alam hiji jirim anu mana eta jirim ngabutuhkeun kana naon? Sifat. Sapertoskeun ayeuna harokat sukun. Aya usik, aya cicing. Aya warna. Itu adalah naon? Arad sifat. Wa inna ma kana hudus alam dalilan ala wujudi ta'ala. Paistina bukti anyarna alam itu mangrupikeun jadi dalil kana ayana saha Allah. Alam dihukuman anyar itu menjadikan dalil kana ayana saha Allah. Li anna ula yasu ayakuna hadisan binafsi. Sabab ayana alam mual aya alam anyarna kudatna alam. Pasti anyarna alam aya anu nganyarkeun. Katosna anyarna alam moal ku sorangan. Anyarna alam pasti aya anu naon? Anu nganyarkeun. Sabab ketika alam diayakeun atawa dieuweuhkeun itu kumaha takdir Allah? Allah rek ngayakeun alam, wenang pikeun Allah. Allah rek ngeuweuhkeun alam, wenang pikeun Allah. Allah rek hancurkeun alam, wenang pikeun Gusti Allah. Atuh ketika Allah ayeuna ngayakeun alam, berarti tadina alam tina eueuh jadi naon? Aya. Atana kasabalikna, tina Allah geus ngayakeun alam, tadina alam teh eueuh tuluy jadi aya, tuluy ku Allah ke alam teh bakal dieuweuhkeun deui. Wenang teu pikeun Allah. Bikin Allah wenang. Tata teh nandakeun kana aya na saha? Ayana Allah. Moal aya alam, ayana alam kudatiahna. Atanapi eueuhna alam, kudatiahna alam. Moal aya. Sabab ayana alam, aya nu ngayakeun. Eueuhna alam, eta teh aya nu ngeueuhkeun. Saha nu ngayakeun jeung nu ngeueuhkeun alam? Nyaeta Gusti Allah. Pata ayat dalam murojaan gairu wa wala di aujada lihat aja hari amra ini tahu saya menunggu minum tajin pahalun zain qobla wujudu ya juju ayu jada pi sanati kada jahit memang sebelum dilahirkan bisa si jahit teh lahir nana teh dina tahun ayuna atau tahun ke mungkin wae kurang Allah atanapi si jahit teh dimaut ke nana teh tahun ayuna atau tahun ke mungkin wae pikan Allah ngancurkeun ieu alam ku Allah rek ditetepkeun heula tanapi diancurkeun wenang pikeun Allah. Tuluy ayeuna ayana alam rusak, ala ayana alam robah, ayana hujan, ayana panas, ayana poek, ayana caang itu mangrupikeun aya anu ngurusna. Saha anu ngurusna? Allah. Aya anu ngayakeuna? Saha anu ngayakeuna? Allah. Atuh berarti bisa dikanyahukeun kurang setiap perkara anu robah jeung setiap perkara anu tadina eueuh tuluy jadi aya
atana pita dina aya tuluy dieuweukeun itu pasti aya nu ngayakeun jeung bakal aya nu ngeuweukeun. Tuluy aya na perkara eta teh robah berarti aya nu ngarobahna. Jawabanna saha nu ngayakeun, saha nu ngeuweukeun, saha nu ngarobah? Jawabanna yaitu Allah Subhanahu wa taala. Atuh wajib ditekadkeun Allah teh aya. Bahasilu dari antawal al-alam yaitu arom emuji dan bada adamin alam teh nyata ajrom jeng arom eta hukumna anyar ajrom jeng arom buana nanon anyar tegesna ayanu ngayakin atu setiap wakulu hadisin labu dalamin mudisin setiap anu anyar pasti ayanu naon nu nganyarkeun atuh buahna payen tiju ana alam la budal laum min mudisin atuh buahna berarti alam teh aya nu naon nu nganyarkeun kieu setiap anu anyar pasti aya anu nganyarkeun atuh teu meunang teu eta alam teh naon anyar naon sababna sabab eta ayana alam aya anu naon nu nganyarkeun kulantaran alam aya nu nganyarkeun aya nu ngayakeun atuh alam teh dihukuman naon anyar sabab setiap anu butuh anu nganyarkeun eta teh anyar wa adalah di ustapadu bidali akli eta teh dalil akli anapun muhdis nyata dat anu nganyarkeun yusama bila pijala di syarik yaitu dat gusti Allah wa bi baqiyatil asma fa wa mustabanu min abadia anu mana urang bisa nyaho bahwa nu langgeng teh Allah wa yabqa wajhu rabbika adu jalali wa ikram kullu man alaiha man disaha eta teh di melalui baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atana pi para nabi jadi para nabi nerangkeun atas wahyu ti Allah melalui malaikat Jibril dicarioskeun ku para nabi dibejakeun ku para rasul diwartoskeun ku para nabi ka para sahabat ka tabi'in tabi'in ka tabi'in atba'u tabi'in dipikakeun ka urang ulama dipikakeun ka para santri dikanyahokeun we bahwa alam teh anyar naon sababna sabab alam butuh kanu nganyarkeun kadua alam robah oh berarti atuh alam teh anyar kulantaran anyar jeung robah berarti aya nu nganyarkeun jeung aya nu ngarobah saha jawabanna Allah Subhanahu wa taala. Anapun ari dalil kana anyarna alam, maka alam teh hiji dina ajrom dua dina a'rad. Kama taqodama. Ari ayana a'rad, itu teh sapertikeun ayana cicing jeung usik atanapi usik jeung cicing. Urang sebagai manusia welahnya terkadang urang usik, terkadang urang naon, cicing. Sementara pagawean usik jeung cicing itu hukumna hadisatun, hukumna anyar. Kalawan bidalil anaka, dalil saesna anjeun nyaksi kana robahna tina aya kana eueuh. Kasaksi urangnya, ayeuna hiji jelema lahir kalam dunia orok. Tuluy ngagedean, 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 kolot, peot, maot weh. Itu berarti kasaksi kurang bahwa eta teh jelema teh perkara anu anyar. Ya, berarti aya anu nganyarkeun, aya anu ngaroba. Baheula mah misalna ya alam dunia teh gunung kuah, tanapi laut. Kan ayeuna robah aya bangunan, tuluy ayeuna tatangkalan, timimiti leutik, ngagedean, ngagedean hejo, tuluy koneng coklat murag we daunna teh oh berarti nandakeun eta alam teh naon hanya rusak jadi nyaksi urang naon perkembangan perubahan alam setiap detik jeung setiap waktuna teh setiap hari setiap detik setiap jam itu berubah tuluy alam semakin maju bah waktu jeung jaman itu semakin rusak mayati zamanun illa ba'dahu syarrun mua datang zaman terkecuali sabadana luwih naon luwih goreng kan beki rusak ya alam teh beki rusak beki rusak beki anjur perubahan urang ayeuna meuli naon lah barang contoh meuli HP alus suatu saat dulu dipake kurang berhari-hari berbulan-bulan berminggu-minggu bertahun-tahun aya rusakna teu aya nu cacatna teu misalna meuli motor meuli mobil aya anu kagoresna teu wajar teu wajar naon sababna sabab alam, ari ngaran alam, ngaran makhluk itu pasti aya naonna, rusakna, aya hancurna. Sabab nu moal rusak jeung nu moal hancur mah dat Gusti Allah. Manusa tadi urang kamari baheula urang
orok ngagedean, ayeuna urang gede, suatu saat kulit urang bakal peot gitu kan, kuntu urang bakal ompong, panon urang bakal kurang awas, sepi urang kurang jelas, lempang urangnya bakal dongkok terkadang mah. Ya. Nanda kenaun bahwa urang teh rusak, hancur. Kartos teh berarti atuh urang teh aya nu ngayakeun, aya nu ngatur, aya nu ngurusaha. Allah Subhanahu wa taala. Jadi lamun gawe ayeuna, lamun hiji perkara usik berarti teu naon? Teu cicing. Lamun hiji perkara cicing berarti teu naon? Teu usik, itu kan perubahan. Berarti urang teu ngarti keneh. Tah menjadi pertanyaan, saha nu ngarobah eta? Nu ngarobah usik jadi cicing, cicing jadi naon? Usik berarti aya nu ngurusna. Rabbil alamin teu aya di Allah Subhanahu wa taala. Anu ngurus sadaya alam itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Atau berarti bisa kasaksi kurang saestuna anu disebutkeun sifat jeung ajrom duanana adalah hadis satu. Ngan peda akrod hadis ajrom anu misti kana naon? Akrod. Sabab setiap benda pasti ngabogaan naon? Sifat. Kartos teu? Anu mana eta ge sifat pasti ngancik dina naon? Dina benda. Kartos teu? Sifatan batu naon? Teuas. Kartos teu? Tuluy. Sifatan ayeuna cai naon? Ngabaseukeun, tuluy niriskeun, hipu. Kartos teu? Pasti ayeuna sifat ngancik dina naon? Da, ajrom. Atanapi ajrom pasti kasifatan ku arot. Nyata ku sifat ya, sifat ya arot ya. Sementara ajrom anyar, seperti kan arot we, dua nana antara arot jeung ajrom itu adalah anyar, jirim. Jirim jeung sifat dua nana naon? Anyar. Atuh hasilna ieu dalil ngucap anjeun saestuna jirim eta misti kasipatan. Setiap jirim pasti ayeuna ngabogaan naon? Sifat, sapertikeun tadi sifatan batu teh teu teuas. Anu mana sifatan ayeuna jirim anu misti ayeuna arot anu anyar, setiap perkara anu misti anyarna anyar. Atau berarti setiap perkara anu misti anyarna berarti eta perkara teh naon? Anyar. Atau berarti bisa disimpulkeun saesna jirim teh dihukuman naon? Anyar. Anal ajrom hadisatun wa hudusul amri ani al ajrom wal arad ay wujudi ma pada dabi dali wujud taala. Atau berarti ayana jirim jeung arad itu ayana sabada naon? Eueuh. Kulantaran ayana jirim jeung arad ayana sabada eueuh maka ngajadikeun dalil kana ayana Gusti Allah dalilun ala wujudi taala ngajadikeun dalil kana ayana Gusti Allah. Sabab li anna kula hadisin la mudalau min mudisin. Sabab setiap perkara anu anyar misti teu meunang teu pasti aya anu naon? Anu nganyarkeun. Wala mudisali al ilallah. Sementara teu aya anu nganyarkeun kana alam jawabana illallahu taala kajaba Gusti Allah. Nu nganyarkeun kana alam itu adalah Allah. Wahdahu la syarika lahu. Anu mana Allah teh sahiji datna, sahiji sifatna, sareng sahiji padamelana. La syarika lahu, anu mana Allah teh henteu butuh kanu ngarencangan, teu butuh dibarengan. Sabab Allah teu butuh ka makhluk, nu aya oge makhluk butuh ka Gusti Allah. Kalau kama sayati pidali wahdaniyat taala, sakumaha ke bakal dijelaskeun masalah la syarika lahu, wahdahu la syarika lahu itu dina dalil sifat naon? Wahdaniyat. Nyata wa adalil ijmali. Tayyib teh cek musonif sabenerna mah kakalah dalil ijmali. Anu mana hukumna dalil ijmali teh wajib ka setiap jalmi nu mukalaf. Saha nu mukalaf? Anu kataklif urang jawa Islam balik boga akal. Tah rek ti golongan mindakari, rek ti golongan pamaget, awungsa atawa ti golongan istri. Naon wajibna keur urang
nganyahokeun kana dalil ijmali ma'rifatuh, nganyahokeun ma'rifat, nganyahokeun kana dalil ayeuna ijmali atana tafsiri wajib ka setiap jalma mukallaf rek di golongan pambeget atana pi golongan istri. Sakumaha parantos disaurkeun ku Ibnu Arabi sareng Imam As-Sanusi. Bahkan Ibnu Arabi jeung Imam Sanusi dua ulama ieu ngupurkeun jalma anu teu apal kana dalil ijmali. Maka kuahana sakitu cek Ibnu Arabi jeng Imam Sanusi saenggakeun anjeunna nyarioskeun kubur jalma anu teu nganyaukeun kana dalil. Maka kuahana sakitu pahdar ayyakuna fi imanika khilafun, maka anjeun kudu sieun cenah dina iman anjeun ayana ikhtilaf. Jadi hati-hati dina masalah urusan keimanan mah ulah sampaikeun setengah-setengah, sabab keimanan teu bisa dibayarku setengah-setengah atau napi ku kamang-mangan. Dina masalah keimanan, keyakinan kudu 100%. Sabab lamun keyakinan kurang tina 100%, ibadah kurang, sholat kurang, puasa kurang, zakat kurang, tidak ada arti jeung daya makna. Lamun iman kurang, masih keneh kurang tina 100%, masih keneh kurang bulut. Matak dina iman mah yakin kudu seyakin-yakinna ka Gusti Allah, yakin kudu seyakin-yakinna ka Rasulullah, yakin kudu seyakin-yakinna kana kitab Al-Qur'an. Teu bisa setengah-setengah komo aya masih kana dina hate ragu. Komo dina hate masih boga pertanyaan kieu, Allah teh aya teu? Tah, eta masih kana ragu. Kudu diyakinkeun Allah teh naon? Aya. Atanapi dina hate masih kana aya pertanyaan kieu, bener teu Al-Qur'an jeung baginda Nabi teh? Tah, berarti masih kena aya naon? Karaguan, leungitkeun karaguan eta. Justru nu aya kudu diyakinkeun bahwa Rasul adalah utusan Allah, Al-Qur'an adalah kitab Allah, Allah aya anu parantos nyiptakeun ngarisian jeung ngahirupkeun urang, jeung nu parantos ngayakeun alam. Buktina mana? Buktina Allah aya, sabab ayana urang ciptaan makhluk, ayana alam ieu robah, ayana ieu alam aya anjurna, aya tungtungna, aya rusakna, da anu moal rusak tegasna nu bakal tetep unggul dat Gusti Allah. Mudah-mudahan manfaat. Wallahu a'lam. Inna nabi malam tanah.